Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji sinarang syukur urang panjatkeun ka Ilahi Robbi anu parantos pamparin nikmat iman sareng nikmat Islam ka urang sadaya. Walpukana dina dinten ieu urang tiasa patepung laung, patepang lalai, pamprok joho dina raraga pasanggiri basa Sunda materi biantara. Salawat mimah salam mugia digolontorkeun ka junjungan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapula wargana, kapara sahabatna, katut ka orang sadaya salaku umatna. Amin, amin, ya robbal alamin. Bapak, ibu girang pangajian hormat dan simkuring. Bapak, ibu guru pangaping hormat dan simkuring. Rerencangan sadayana anu kusimkuring di pikareus. Abdi wawakil di SMP Pupuk Kujang. Nada widi di sadayana rehna simkuring ngada di dia badai biantara. Ngiring cumarita, perkawis, utamakan bahasa Indonesia, lestarikan bahasa daerah, kuasai bahasa asing. Bahasa Indonesia mangrupa bahasa resmi Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ieu bahasa teh diajarkeun di lembaga pendidikan ti mimiti SD dugi ka paguron luhur. Kulantaran fungsi bahasa Indonesia salaku bahasa resmi kanagaraan, tur mangrupa alat komunikasi antar suku. Tangtuna wae ieu bahasa teh kudu dipiara ka ayaanana, sangkan bisa ajeg dina tempatna. Ibarat paribasa ulah nepi ka jati, kasilih ku julti. Anu hartina bahasa pribumi, eleh ku basa deungeun. Auzubillah. Hadirin hormatkeun simkuring, sakumaha anu kauninga ku sadayana? Bahasa teh mangrupa ciciren bangsa, ieu lain ngan saukur cenah. Tapi aya dina katentuan Undang-Undang Dasar 1845 ngeunaan bahasa daerah. Kukituna saupama bahasana teu dipake dina kahirupan sapopoe, eta bahasa teh bakal leungit. Salaku urang Sunda, urang teu ikhlas komo lamun nepi ka tumiba kana bahasa Sunda. Kukituna hayu urang mimitian ti diri urang sorangan. Ku cara make eta bahasa dina kahirupan sapopoe, boh di lingkungan imah, boh di lingkungan sakola, pon kitu deui jeung babaturan di luaran eta. Tah, lian ti kudu ngutamakeun bahasa Indonesia sakalaku bahasa resmi kanagaraan, kitu deui bahasa Sunda anu kudu dimumule salaku bahasa indung. Urang ge ulah tinggaleun komo nepi ka teu nyaho kana bahasa Inggris. Bahasa Inggris mangrupa bahasa internasional, bahasa sakumna umat di jagat maya ieu. Geus pasti digitalisasi sarwa di jaman kiwari sarwaning internasional. Nu tangtuna wae ku eta bahasa urang bisa apal kana informasi luar sarupaning dunya luar. Naha dina kaaripan lokalna, dina kecanggihan teknologi bangsana jeung seni jeung budayana. Pupusti, hayu urang pupusti bahasa kucara dipake. Ulah sieun salah nyarita bahasa Indonesia sanajan aya edi anu kudu dijadikeun pedoman. Pon kitu deui dina bahasa Sunda anu aya undak usukna. Bahasa Inggris dina alek British atawa Amerika. Tangtu ayana pelaturan teh pikeun nambah ilmu pangaweruh keur urang sararea. Hadirin hormatkeun simkuring, sakitu kanu kapihatur pamungkas pisanggem pilih aya bahasa anu kirang entep serena atanapi aya bahasa anu kirang merenah atau larapna. Hapunten anu disuhun diantara teh didato dibukin kupun pikri. Abdi lain sanes kirang sono permiosna undur diri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.